Bu, ari popi sabaraha? Marebuan, Neng. Nah, hani mahal, di warung itu mah ku 2.000-an. Di warung mana? Kala dagoan, Neng. Yuk, Neng, di warung mana, Neng? Yuk, yuk, Ibu anter. Di warung mana 2.000-an kopi teh? Yuk. Bu, nasi sambelan, Bu. Sambelan naon wae, Neng? Ya sambelan we atuh, ih burukan rusuh. Nya ari sambelan teh naon wae ari Neng? Ah, ibu mah mending lila. Har cager teh jelema teh. Bu, nah jengkol teh meni loba nu barurukan ah. Nah, Neng make jeung baruruk da tadi mah asa teu baruruk, Neng. Nyantos atuh, Neng, eta we atuh gentos deui we jengkolna, sok milihan deui we atuh, Neng. Ah, alit ah, hayang diuihkeun deui we acisna ah. Nah, make jeung hayang diuihkeun deui acisna ri Neng. Pan Neng mah eta nembe teh ngayuk lain ka ibu teh. Rek ngauihkeun deui acisna kumaha? Oh nya nya, Bu, hilap. Bu, ari ieu sabaraha? 11.000, Neng. Tapi Neng, ayeuna mah nuju aya promo. Beli ieu nya gratis ieu satu. Nyantos we, Bu, abi mah nyarak nu gratisna we. Soalna abi mah nuju teu gaduh acis. Bu, ari induk sabaraha? Eh, eta Neng tong dicabak, mun dicabak mayar. Sabaraha tuh, Bu? 4.000-an. Nyantos atuh, Bu, misalnya opat. Iya, Neng. Eh, Neng, nah kenapa can dibayar? Kacet ibu nu nyabak mayar, nyanggut bayar ku ibu. Bu, ari ieu sabaraha? 11.000, Neng. Tapi Neng, ayeuna mah nuju aya promo. Beli ieu nya gratis ieu satu. Nyantos we, Bu, abi mah nyarak nu gratisna we. Soalna abi mah nuju teu gaduh acis. Bu, ya asin sabarahaan? Oh, asin eta, Neng, 5.000-an, Neng, asin eta mah. Ih, nah kami mahal. Abi meuli kamari di Batu Jajar ngan 3.500. Nya enjeu we atuh, Neng, indit ka pasar Batu Jajar ka ditu hayang 3.500 mah. Can meureun ka Batu Jajar teh kudu make ongkos meureun, da ongkos teh moal mah hikus 1.500. Ya pas atuh meser ieu we ibu hiji. Tempo, Neng, si Ece eta geus kabeli deui motor emek heuh. Heuh nya, loba duitna si Ece eta. Tapi sia, Neng, ibu mah curiga da. Sigana si ibu eta anu mau duit ibu. Emang mau leungit duit sabaraha? Ibu leungit 25.000. Ari ibu harga Nmax teh sabaraha? Nya angger we Nmax ge ai kurang 25.000 mau jadi Nmax. Bu, kunaon ngalamun wae? Iya, Neng, ibu mah meuni lieur, aduh, rek jeung hareupan munggahan teh ni teu bararoga duit, Neng. Ah, abi mah tara lieur-lieur, Bu, da ku salaki ge abi mah dicukup.